Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil azizil ghaffar al-wahidil qahar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul fattahul ghaffar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafal mukhtar. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala man bisalati alaihi tuhatul awzar wa bisalati alaihi yurhamul kibaru wassighar wa bisalati alaihi natana'amu fi hadhihi dari wa fi tilka dar wa bisalati alaihi tunalu rahmatul azizil ghaffar sayyidil jinni wal bashar wa sayyidi nuril anwar wa siril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil mahsyar. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa qala ba'dun nazimin bahril basit bil ba'isil warisil amwati qad minat iyahumul ardu fi dahri dahariri ya rabbi bil mustafa balligh Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqalaini wal fariqaini min urbi wa min ajami ya rabbi bil mustafa Nabiyuna al-amirun nahi fa'ala ahadun abarra fi qawli la minhu wa la na'ami ya Rabb Mustafa balligh maqasidana waghfir huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hauli minal ahwali muqtahami ya Rabb bil mustafa balligh waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya salli wa sallim iman ala habibika khairil khalqi kullihim maulaya salli wa sallim ala habibika khairil
كلهم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر ما مضى يا واسع الكرم. Pertama-tama urang muji ka Gusti Allah anu parantos nganugrahan nikmat sehat afiat panjang umur utamina nikmat iman Islam. Kaduana sholawat salam mugia ku Allah didugikeun kepada paduka alam baginda tercinta Nabi besar Muhammad, kepada para keluarga, para habaib, para syarifah, para sahabat, para tabi'in, atba tabi'in, mudah-mudahan orang di akhirat disyafaatan. Al-Mukarramun, para habaib, alhamdulillah hadir kersaning Gusti Al-Habib Naufal bin Hamid Al-Kab, Habib Mustafa Syahab dan para habaib yang lain, para kiai anu sepuh, kasepuhan, Abah Uen, kasepuhan, abi-abi guru-guru kita, semoga beliau selalu sehat, panjang umur, dan semoga senantiasa berada dalam naungan dan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penata acara sahabat Simkuring Kiai Haji Amin Fauzi, tak lupa kepada Abah Kiai Haji Nurjaya, para kiai, para asatid, nuti caringin, anuti bagian-bagian nusanes, kita doakan semoga guru-guru kita selalu sehat panjang umur. Sahibul Bait, dalam hal ini keluarga besar almarhum Al-Makburlah, tertanda Kiai Haji Jainuddin, Abi Pendi, dan lain sebagainya, dalam rangka haul almarhum Al-Makburlah guru urang, mugia urang kabehan nu hadir kenging barokah ti Abah almarhum nu dihaulan. Mugia urang para santri ku Allah ku barokah haul guru urang ieu, urang ku Allah dipaparinan ilmu manfaat, ilmu barokah, ilmu anu bisa ngadugikeun urang ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah, simkuring hapunten ka para sepuh, para guru bilih suul adab. Barijeng ya Allah, haul abah mah sanes simkuring pantaran anu nyarios. Tapi karena mungkin keluarga nangken ke simkuring, hakikatna ti Gusti Allah diwasilahan ku haul abuya almarhum anu kurang dihaulan, mugia ya Haji Fudoli diangkat di akhirat jadi murid nu dihaulan. Amin. Urang kabehan nu hadir mudah-mudahan di akhirat di aku murid ditulungan ku anjeunna. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin rahimakumullah, kita melihat bahwa keberhasilan dakwah para ulama salafun saleh itu tidak semata-mata dengan dalil. Maka ulama-ulama atau rijalul ummah pada masanya, mereka dakwah mengajak umat tidak sekedar dengan intelektual question atau dalil, tapi dengan emosional. Nujudi, numabok, numain tanpa didalilan, tapi manehna asuk kana keimanan, ilu kana keislaman, sampai tobat ninggalkeun eta paharaman. Kulantaran emosional itu yang digunakan, sehingga berapa banyak nu gapleh, nu judi, nu ngadu hayam, anu teu beres jadi beres. Wasilah dakwah orang-orang yang dalam dakwahnya lillahi ta'ala. Jadi kan hadirin rahimakumullah, ketika melihat bagaimana Indonesia yang mayoritas Buddha, tapi kemudian beralih keyakinan itu menjadi Islam, tidak seperti corak negara-negara lain.
Timur Tengah Islam datang tapi diawali dengan peperangan. Irak pun demikian, Syria demikian, tapi Indonesia, kerajaan Holeng, kerajaan Buddha, kerajaan terbesar di Indonesia, pada saat itu penganut agama Buddha menjadi mayoritas. Tapi datanglah Rijalul Ummah Wali Sanga, tidak dengan intelektual tapi dengan emosional, diajak lalaunan diwauheun ka Gusti Allah lewat pertunjukan. Naon ka hobina? Wayang. Wayang dijadikan sarana untuk dakwah. Naon karesepna? Nyanyi, maka nazoman dan sairan, lir-ilir dan lain sebagainya dijadikan media untuk mengajak manusia yang tidak mengenal Allah, yang tidak menyembah Allah, diajak menjadi orang yang bertauhid di bawah kalimat La ilaha illallah Muhammadur. Maka Wali Sanga di antara media dakwahnya adalah wayang. Karena saat itu manusia kergandrung keresep karena wayang. Boleh masuk lihat pertunjukan wayang yang dimainkan oleh Wali Sanga. Harus melewati sebuah gerbang yang dinamakan Gapura, Gopuro, pengampunan. Dan tiket untuk melihat pertunjukan dakwah itu bukan uang, tapi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Sehingga eta orang Buddha, orang Hindu, ateis anu nempo pertunjukan wayang golek nu diperankan perannya dalangna ku Wali Sanga kabeh diuk geus dina kaayaan syahadat. Hebat teh. Hebat teh. Ieu unggut-unggutan ngarti tante ya. Pokoknya mah urang mamaca sejarah seperti itu perjuangan. Maka almarhum al-maghfurlah dina sebagian cerita dan kehebatan beliau, layar tancap nempel ke tempat beliau, beliau tidak marah, tapi akhir kemudian orang itu taubat. Nu main gapleh diberi berkat, beliau tidak marah, tapi nu main gapleh tararobat. Inilah ulama-ulama yang ikhlas dalam rangka li'ilai kalimatillah, ngaluhurkeun agama Allah subhanahu. Maka saat ayeuna urang haol muji syukur ke Allah, diundang ku almarhum hadir di majelis ieu. Mudah-mudahan urang kabehan salamet dunia akhirat. Pan urang ge hayang dulur kos aranjeunna nu boga makom di sisi Allah. Hayang urang ge hadirin, hayang boga tempat di sisi Allah, tapi urang teu percaya diri. Ibarat deka Jakarta, mobilna teu boga, ongkosna teu boga, jalanna teu nyaho, datang teu moal. Moal. Ai ngomong deka Jakarta, ai lempang ka ditu ka Maja. Datang teu moal. Moal. Ka mana Mang? Ka Jakarta. Jeung ka mana? Ka Citeras. Moal datang. Wi pencenaya kareta, teu boga tiket moal bisa naik. Ka Jakarta hayang, ongkos teu boga, kendaraan teu aya, tapi hayang ka ditu. Naik bae numpang ka jelema nu ka Jakarta. Manehna datang nyaho jalan boga ongkos boga kendaraan, manehna datang piraku urang teu datang jan numpang di kendaraanna, manehna datang pasti urang ge kabawa ka Jakarta. Ayeuna urang hayang menang ridho Allah, hayang menang rahmat Allah, hayang boga makom di sisi Allah, tapi urang rumasa dosa loba, ibadah teu beres, ilmu teu boga. Asuplah ke kendaraan-kendaraan para awliya Allah, para ulama Allah, orang-orang yang soleh, orang-orang yang baik. Asuplah ke tempat haul para ulama, ke majlis para ulama. Insya Allah di akhirat urang ge bakal digupai ku ulama nu di haulan, tandana urang datang ke bawah ku majlis jeung ku haul aranjeunna. Amin ya robbal. Katakan bapak-bapak di mana ayah haul ulama, ayah haul kiai sempat sehat ulah kudu diundang. Anak urang ge kena nyahoon kana haulan. Anak urang ge kena ngeuheun kana cinta ka ulama. Ieu urang kabehan nempo fenomena akhir zaman. Budak di kantongna teu leupas dina HP, beurang peuting nyekelan HP. Laju manehna teh sapoe-sapoe gaulna kuari lain jeung santri, loba nu gaul jeung garong, jeung bajingan, tungtungna dulur hadirin rahimakumullah.
anak urang boro-boro ngahaolan batur urang ge kolot namun maot moal dihaolan. Kadang-kadang anak teh poho ka ngajarahan kuburan kolot. Aya jarah sataun sakali eta jarahna teu husuk bajuna hook bisa kena dongdoman. Laju mobil geus nongkrong bae jeung odong-odong dekat solear. Malah aya di anak anu jarah ka kuburan kolot na teu kapanggih. Cak adina ka di mana kuburan emak? Nyaho. Harita mah di dieu ye. Ieu emak kunaon pindah teu bebeja. Laju adina nulut tiga tu coba di WA aja nah. Laju kumaha urang jarah, teruseun bae jarah mah. Laju di mana jarahna? Tata. Ieu naon ieu anu nangguluk ka eta mah akar Ambon. Geus di dinya bae. Tungtung nama akar Ambon di Patehahan. Iya dulur ku ari ieu. Encan deui aya jelema-jelema anu pendatang, penampilannya keren. Penampilannya gagah. Tapi ngomongna jangan haul, jangan zara, jangan ngaji aqaidul iman. Wahabi ngaranna. Anak mun teu boga dasar pasti mudah ilu. Sebab maneh nama alangkah logik ngomongna asup akal sehingga hampir-hampir milik mu'tazilah ai ngomongna ahli sunnah ulah didenge. Jalemana paseh bahasa Arabna tapi ngajarahan kubur diharamkeun ulah dideng. Bantuan tinggal nge doang. Jalemana kasep bahasa Arabna pinter tapi ngomongna ulah cium tangan ka ulama eta ge ulah dideng. RT aya RT. Teh lamun aya jelema nu ngalarang jarah kubur ulah dideng teh. We lamun aya jelema ngalarang jarah kubur ulah dideng we. Kadeng ngewe. Kadeng ngewe. Ulah dideng. Sehingga kalaupun katanya dia hebat hafal Quran, tapi lamun na'arudan ulama salaf ulah ditutur ke. Bagaimana Abdurrahman bin Muljam yang membunuh Sayyidina Ali karramallahu wajhah hafal Al-Quran. Tapi ngabunuh Sayyidina Ali. Na'udzubillahi min. Geus urang mangariung bae, amin. Bang santri urang manyolateun bae, amin. Teu kudu dititah tama ka haji cenah. Ditongtrongan mah bangunna malikeun awak, nyimbutan awak. Ai giliran innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Puriga. Lumpat panjang. Wadaw. Sampai aya nu lewat subuh menyolateun nu utama cenah. Arana ge santri orang yang unik. Betul. Atuh urang makan jelema nu teh eksklusif jeung sahabae oke, ngobrol jeung nu kamare oke. Santri ngaranna ge caka bau teh mah calon wali. Wali ben bener. Atuh tengah peuting masak, deuk nyambel panutup panokol bedug pake nyambel, Pak. Isuk-isuk aki-aki nabah bedug waya subuh, tas salat subuh ngomong ki asana abah kena sihir leungeun panas itu. Sambel eta. Iseng santri mah ulah bae nenden susur di pangimaman. Bisi pake ngudekeun sambel doang. Geus pake ngudekeun sambel ditendeni di pangimbaran. Atuh isuk-isuk kiai nek salat subuh teh kieu ya pan nyusur. Eta santri ngomong walah kena. Tapi kan kiai itu eleh ngaranna kiai pikir aku eleh ku santri. Atuh maca surat namanya wasyamsi wa duhaha. Santri. Mana aya jelema nyeduh eme kemudian dimurniem. Eueuh mun lain santri lah. Laju mangkokna panyiuk di musola. Nu jadi korban aki-aki di bae. Waya subuh mana nangisang di musola pulang subuh teh lempang egang. Ka anakna nok hayu urang ka tarko. Kunaon kitu Bah? Abah kunaon ieu bool cepel kieu itu. Minyak sarimi eta.
Ya Allah, sarua bae, teu santri laki, teu santri awewe. Ayeuna santri awewe diteuneunnan rak kejeung piring kejeung mangkok kejeung sendok. Atuh kabuktianna eta cacangkol rak teh pake moekeun hutang jeung cangcut sia. Astagfirullahalazim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Kadang-kadang di kobong anu lantai 2 teh di luluhur aturan mah paranti gantungan baju mah pake moekeun baju ieu mah cangcut make eta. Atuh jeber kos Batman pan. Kos Batman. Ya, tapi nu boga eta ngan urang doang santri mah. Maka ketika pulang ke masyarakat alhamdulillah nurani yang bersih bisa bercampur dengan hati nurani yang bersih pula. Dimanapun tengah peuting aya nu maot nu diketok ieu imah DPR belah dia imah santri. Tah nu diketok imah santri teh imah DPR. Santri. Aya nu maot tengah peuting nu diketok imah lurah teh imah santri. Santri. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Os jeng. Oh, pegat. Aya entah naon saya. Geus kajian. Alhamdulillah. Teu teh kukuman teh kan. Kaget doang. Geser-geser ceng. Geus. Eta meureun salat. Lanjut. Kajian poeknya. Mudah-mudahan we urang ku Allah Subhanahu wa taala dijadikeun santri anu manfaat. Santri anu barokah jeung mudah-mudahan urang ku Allah Subhanahu wa taala dibere cinta ka para ulama Allah Subhanahu wa taala. Oh eta rantena geus kolot meureun nya pegata. Teu naon ceng, teu ceng. Anjir teu naon. Maka dulur hadirin rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala mensejajarkan orang-orang yang dakwah secara lillah, mengurus para santri, membina para talibul ilmi, sehingga dia tidak sekedar membina, tapi dia pun menuntun menuju jalan keridhaan Allah. Bagaimana Allah berfirman, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Aya umuran gawe nya ieu meureun umurna lampu ajalna datang umuran. Abah Haji Jaya hampura. Tenanan tapi nya. Ceng korban ceng. Masya Allah, lain kaget. Bisi penembakan terjadi doang. Kaget lah katanya. Alhamdulillah sudah nabi. Tadi di jalan ini dikosongkannya. Alhamdulillah, nu menang. Oh ceng, ente nyeri aceng tuh. Eta ceri kunaon ceng. Ente namanya nu kenal. Ente kan, ente tah. Ente. Dan naon? Teh mata naon? Ampura aduh Masya Allah. Iya laju nama ya. Asal dengaran di loba senior ampun. Dah, jalema-jalema anu berjuang. Syahidallah annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qaimam bil qisti. Di sini bukan sekedar orang yang pandai retorika, yang menghafal metode, yang paham tentang tata bahasa, tapi ulul ilmi, orang yang memiliki pengetahuan tentang Tuhan yang menciptakan alam. Istilah bahasa batur, urang injem bahasa ahli makrifat, mengenal Allah. Dituntun orang hadir rahimakumullah. Diwaukeun lewat rukunan, lewat parukunan. Salatna salat ahlu sunnah wal jamaah.
tahiyatna tahiyat ahlu sunnah wal jamaah, nunjukna nunjuk ahlu sunnah wal jamaah, ente nunjuk kos wahabi anu mantas nunjuk di utek-utek. Wari loba di Masjid Balaraja salat anu di utek-utek, di Cikupan nu di utek-utek, anu nanya kaje eta di utek-utek itu kumaha? Atuh teu nyaho. Lain sah tante atuh teu nyaho, kajeun bae atuh kajeun bae dah ulah diganggu. Laju kajeun bae selama neundeuna kieu mah kecuali dibalikeun lain deui urusan eta mah. Itu lain lagi urusannya. Tetapi para pejuang dari zaman Rasul sampai ke kiamat tidak sepi daripada ujian. Rasulullah berhadapan dengan Abu Jahal, Abu Lahab. Bagaimana Nabi Musa berhadapan dengan Fir'aun, dengan Korun, dengan Haman. Bagaimana hadirin Nabi Ibrahim berhadapan dengan Raja Namrud. Bagaimana hadirin rahimakumullah Imam Syafi'i berhadapan dengan orang munafik, penjilat, numpang hidup di kerajaan pada saat itu. Sehingga orang yang menegakkan agama dianggap musuh pada saat itu. Imam Syafi'i dipenjara. Imam Bukhari, makamnya di Uzbekistan, di Bukhari, dipenjara. Sampai akhir kapanpun orang-orang yang menegakkan kebenaran, yang kebenaran itu disampaikan, kemudian tidak sesuai dan sejalan dengan keinginan penguasa dan rejim, pasti dipenjara. Sampai ke ayeuna ge kabukti apa yang kita lihat saat ini ternyata itu pernah dialami oleh ulama-ulama Allah Subhanahu. Maka Indonesia alhamdulillah ketika ziarah ke Uzbekistan diperlakukan istimewa. Kenapa? Karena yang menemukan inisiatif untuk membersihkan dan merapikan makam Imam Bukhari adalah Presiden pertama Indonesia, Insinyur Soekarno. Ya Allah. Maka kerjarah kali itu teh nya abah da abah di Cilongok abah abuya maka beci hideung. Oh sejarah. Ternyata yang menemukan dan berupaya menemukan makam itu adalah inisiatif dan dorongan dari Presiden Soekarno. Yuk. Cina, Rusia, jeung Amerika perang. Akhirnya karena Soekarno gagah punya power di mata dunia, KB hayang ngagandeng Soekarno. Rusia demikian. Akhirnya Bung Karno boleh, tapi saya punya syarat. Tolong cari makam Imam Bukhari. Bingung orang Rusia, karena Rusia itu komunis. Dulur hadir rahimakumullah, sanes cenah, sanes beja, langsung cak orang Uzbekistan. Kekejaman komunis itu hadirin sangat dahsyat kepada Islam. Di antaranya dulur, nuka saksian, adzan temenang make sapeker keluar. Tah, lamun pemerintah komunis gitu. Di orang pernah dicoba ulah gandeng-gandeng. Betul? Ngaji temenang rame-rame. Tah, di Uzbekistan tah hadirin, di bawah kungkungan komunis seperti itu. Maka syiar Islam muludan temenang, rajaban temenang, rame-rame ki ngaji temenang, sebab di bawah kungkungan komunis. Ayeuna urang ge mulai digiring ke wacana itu, muludan ulah, haulan jangan, kumpul-kumpul di pengajian ulah, tapi pilkada aman. Betul? Lamun kurang dicocokkan jeung sejarah Rusia, Uzbekistan itu negara bagian daripada Rusia, negara yang pahamnya komunis. Lamun dek ngaji cenah ge kieu tah. Ngomong bae ngobrol jeung urang ditu aya bahasa Inggris teu bisa ieu seutik-seutik bae. Where do you come from? Cak manehna ka ieu? Oh, I from Indonesia. Are you Uzbekistan asli? Yeah. Eta aya asliannya. Laju nanya, kumaha yang ngaji di dia ketika di bawah kungkungan komunis, kemanana langsung nanya, ngan lewat batur bisa bahasa Inggris. Sampaikan, oh di dia teh ngaji, lamun ayat kiai dakwah, kiai ngaji, boga umat hari tata di bawah kungkungan Rusia. Eta ke kiaina di bawah ke lapangan, laju di lapangan tak kiai dipenggal beheungna. Jeung nu jadi pengikut kiai santrina sarua dipenggal. Sehingga lantaran kitu jeung kitu hadirin rahimakumullah, maka cara ngaji orang Uzbekistan pada saat itu eta kiai mawa pacul,
Kasawa. Orang dina pacul tak dina paculna ngagantung lain sangu bae, lain cai bae, aya kitab. Terus ke santrina muter nunuk ngaji jauh gitu ta, seakan-akan teu bareng. Kayak ngajina bari macul di sawah, hanya dengan seperti itu kami bisa meneruskan perjuangan syariat. Tuh komunis kos gitu kejam. Padahal di Uzbekistan itu hadirin, aya makam Imam Abu Laits As-Samarkandi di Samarkand. Aya makam Abu Mansur Al-Maturidi yang mencetuskan sifat nafsiyah, salabiyah, ma'ani ma'nawiyah. Aqaidul Imanul 50. Di situ pun ada Imam Jamah Sari, orang yang selalu beda pendapat tapi ternyata tujuannya sama, akhirnya sama. Di situ juga ada makam Baba Syamasi, ada makam Syekh Bahauddin An-Naqsabandi, ada makam ulama-ulama Allah yang mereka meninggalnya pun di bawah kekejaman rejim komunis. Sampai irahage eta pasti bakal terjadi di mana baik bagi jelema-jelema anu nedegakeun agama Allah Subhanahu. Maka pas sholat Jumat eta bah di Uzbekistan, masjid teh sok kitu gedena ngan sapeker dihareup doang leutik, lamun kaluar teu meunang. Gitu. Diurang ge alhamdulillah ya. Loba ulama, loba habaib, loba santri masih bertahan. Tapi kuari mulai deh ya. Waduh. Perhatian dan penyudutan terhadap umat Islam. Ulah-ulah ka jelema Islamna kuari mah ka kotak amal jariah nage kuari ditanya ku polisi. Betul. Kotak jariah teu bisa ngomong, teu bisa leumpang, kuari diteangkeun ku aparat. Bisi jana danana pake radikal. Masjid mana nu radikal? Hayang seurinya. Atuh sakola luhur-luhur ngajagaan kotak amal. Betul? Eta mah pagawean merbot. Saking curigana ka umat Islam sampai kotak amalna dijaga. Iya kuari. Untung orang alhamdulillah. Aya kene guru-guru orang, Masya Allah, nu dakwah keliling, Abah Haji Jaya, aya Kiai Haji Amin, tidak pernah surut, orang kabehan, babarengan, sakamampuan, ayo anak-anak orang kiring ke pengajian Pak, lemun nempo almarhum almarhumah, geus tangtu bahagia, santrina Fatihah pada sholat, tiap tahun di haulan kuburana di jarahan, tapi lamun orang ya orang termasuk ngomong ya, lamun orang maut saha nu ngajaran kuburan orang mun lain anak. Saha nu ngirim Fatihah ka urang mun lain anak, betul? Saha nu bakal ngelingan ka urang malam Jumat mun lain anak. Oleh karenanya bahagialah ketika bapak-bapak boga anak malah santren, alhamdulillah. Kajeun teu boga gelar ge. Dibandingkeun jeung jelema boga gelar. Gelarna ge sampai ngabereles S2, S1, S2, S3 sampai beku lo batein S anakna. Tapi ziarah kubur teu bisa, salatna teu rapi. Apa yang kita andalkan dari gelar semacam itu? Ya jadikan pelajaran dalam haul ulama itu minimal memicu hati kita. Kajen ceng, abah teu jadi ulama, teu jadi kiai. Kajen ceng, abah buta aksara, aceng ulah buta aksara. Kajen ceng, abah bodoh, aceng ulah bodoh. Aceng pinter kuduna, aceng nyaho ka agama kuduna, aceng ngarti ka pangeran kuduna. Cukup abah bae nu bodoh, abah kasengsem ningali haul ulama, Masya Allah. Bunga amat abah mun boga anak ngarti ka syariat, wauh ka Allah. Hayang nunulungan di akhirat ka abah. Geus aceng mah masantren bae, abah nu beubeut dibanting nyiaran saperak 2 perak jeung aceng masantren. Saperak duitna halal, anak bakal betaheun di kobong karena duit halal jadi kekuatan bikin ibadah. Sanajan dibere 1 juta, lamun duit nanang maling, duit nanang korupsi, duit lain halal, moal betaheun, maka mayoritas nu daek mondok mah anak jelema leutik, pejabat tinggi mah tilok betaheun sebab ti leutik anakna dicecekan duit pajak. Betul. Urang menang ngariung. Abah urang Masya Allah jeung ma urang jualan kangkung. Kangkung eta nu hiji ngangkang, nu hiji melengkung. Babarengan ibu urang, abah urang nyiaran napaka seiring, seirama, senada, sehaluan demi anak.
Laju pamajikanna solehah nurut ka salaki, selalu memberikan kebahagiaan kepada salaki. Disebut lagi manehna teh cengkeh. Salaki ngaceng manehna bekeh. Geus ayeuna urang haol pikiran kurang aing si mun maot anak aing ngahaolan tamual. Gitu. Urang nempo jelema maca Qur'anna bagus. Anak aing si bisaeun tante maca Qur'an. Urang nempo aya jelema salatna khusyuk, aing mah jatuh khusyuk, anak aing bisaeun tante salat khusyuk. Kudu kumaha carana salatna bagus, maca Qur'anna rapi, muamalahna bagus. Tidak ada tempat kecuali pesantren. Maka pesantren itu jadi target. Sebab umat Islam yang militan memegang akidah Ahlussunnah wal Jamaah, mereka adalah alumni pesantren salaf. Masjid gede, musolah mewah, teu bisa ngaluarkeun kiai. Kiai mah teu aya keluaran masjid, KBG keluaran pesantren. Di masjid mah aya ge bedug jeung sapuduk. Makanya kafir mah bila perlu nyumbang ke masjid jeung musolah biar mewah. Nu penting pesantren eueuh. Nu paling pakai kasihan hadirin ku kafir eta santri ngelek kitab sorogan bandungan, itu yang membuat mereka ketakutan. Kajenteun penampilanna biasa-biasa saja, kos urang manggil. Make kopiah, kos disamber galudug belum sabeula. Bener tak? Kadang-kadang sajadah dijieun peci. Mending kita mah samak nu paeh. Biasa-biasa saja. Baju nu meuli hiji babaturan, nu make 10. Itu sudah biasa. Maka ilmu mati babaturan can puguh nepa, hapur mah geus pasti. Itulah santri. Ngopi babarengan, kopina sabungkus, caina samuk, haye terus. Nu penting bersama, enjoy, tidak ada kata istilah sedih. Batur ayeuna paburing satsieun kana corona, santri bersahabat dengan corona. Ngadoa dinu maot, corona dibawa. Allahumma ij'al wa ausil wa baligh thawaba ma corona. Jajak ma corona. Ayeuna dites positif atau negatif, reaktif atau non reaktif, dites pertama make rapid, kedua make swab. Bagi santri swab tidak aneh. Ngaji amil, wallahu a'lam biswab. PAK bego santri kan. Dokter malohok nempo santri. Itu santri uyuhan ya, jangan gitu. Atau kamu yang uyuhan. Kami mah biasa-biasa saja. Kamu yang menganggap luar biasa. Santri itu makannya bagaimana? Ya dicong-cong lah. Heran. Itu kalau sekamar ada 6 orang tidurnya bagaimana? Ya perem lah. Bingungan. Dokter bingungan. Kan memeh corona teh aya rombongan dokter medis kudu bae meriksa santri. Tapi jangan disuntik ya. Wah Pak divaksin. Jangan divaksin-vaksin. Kami boga vaksin sorangan. Cai intip lewat vaksin eta. Peak eta mah kabeh geus. Santri divaksin ku cai lewat cageut. Nempoan ke kobong. Kobong Pak kan begini ya. Ini pada kotor ntar gimana? Ya enggak gimana-gimana. Itu suka ada serangga itu yang kecil tumbila. Oh enggak apa-apa. Iya. Apa-apa. Tumbila itu satu binatang yang berasal dari daratan India. Tumbila punya saudara tumhiho bu. Gitu ya. Beres ya. Maka medis, dokter, perawat, tenaga medis, rumah sakit, bidan, klinik, ulah sok elu campur urusan santri. Sebab Anda baru sampai penelitian, tapi kami sudah sampai ke tingkat keyakinan. Wabo. Ya Allah. Dahar di tanah loba kuman, diteliti kuman ini bisa menimbulkan penyakit ini. Penelitian kami manggeus keyakinan kuman ge moal naon. Bila perlu kuman hayo bareng dadaharan. Santri keyakinan. Batur make masker santri mah tilok. Ayah santri boga masker, naik motor pakai masker, 3 minggu tadi kumbah-kumbah ngajedak bau mulut sorangan. Nah, guys, cenah ge dulur, eta di perpustakaan Belanda
pelaku sejarah yang mencatat nu pake kasihan dari pejuang bangsa itu bukan tentara yang tegap berdiri dengan senjata yang hebat, tapi nu make samping jeung make kopeang. Eta nu pake kasihan. Belanda datang jeung sateun samping lumpat Belanda. Sultan Maulana Hasanuddin membuat terbahak-bahak ahli sejarah. Ketika itu hadirin aya nu adzan di Menara Banten, hayya 'alas shalah. Begitu hayya 'alas shalah, di lubang Menara Banten terlihat iring-iringan pesawat Belanda. Langsung kan nu adzan, ana Walanda. Ana Walanda. Ngaranna ge teh persiapan dek perang. Turun lapor kepada Sultan Maulana Hasanuddin tentang kedatangan Belanda yang tidak diduga. Lantaran ngadadak, kumpulkan patih, kumpulkan ulu balang, kumpulkan kepala-kepala suku, ayo kumpul, mari atur strategi dengan masing-masing kemampuan. Akhirnya kecerdasan Sultan Maulana Hasanuddin, instruksi semua wudhu, instruksi semua bersuci, instruksi dan semua terutama pejuang-pejuang laki-laki kumpul di pinggir pantai, lalu semua buang hajat di pinggir pantai. Bingung pasukan, naon maksude? Lana Belanda dikon ngising premen cia. Kira-kira gitu jaminnya. Eta ngomong Banten. Wana Belanda kon ngising premen kieu. Napik breben pokoknya ngising buka celana wes. Ngising abari. Aya batur ngomong kita mau ngising. Ya wis betenaken bebetenaken. Ngising. Setelah ngising instruksi wudu kembali. Bebersih di laut wudu kembali. Kemudian bersembunyi. Tidak boleh ada satupun yang mulai menyerang Belanda kalau si Jagur belum diletuskan. Siapa wenyumpul. Begitu Belanda turun di kapal dengan pasukan, si Jagur mulai ditengadahkan. Begitu kita Belanda geus deukeut karena hasil pembuangan, hasil daripada roket-roket warga Banten. Mulai si Jagur diletuskan, buah. Waktu eta jelema Belanda siap. Ya Arab kabeh. Apa ini, ha? Ini kuning-kuning, ha? Ini strategi. Lantaran gagal fokus, senjata canggih, pasukan terlatih, kutai mah eleh. Ulat alet diawakna pinukutai, ini sejarah yang tercatat di perpustakaan Belanda yang pelakunya sampai sekarang ketika diwawancarai tertawa karena termasuk manehna menjadi korban tai. Di saat gagal fokus maka instruksi serang maju, otomatis mereka lari ke kapal mereka, pulang kembali menang tanpa perjuangan. Inilah kehebatan orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu. 10 November bagaimana akan menang Indonesia pada saat itu kalau tidak mengandalkan doa dan perjuangan serta fatwa dari Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Are-are Surabaya, Budi Utomo, 22 Oktober, Hari Santri. Karena pada saat itulah penjajah pun mencatat ini sejarah. Sepanjang perjuangan tidak ada yang ditakuti kecuali orang yang bersarung dan berpeci. Maka samping jeung santri mah eta mah teu bisa dipisahkeun. Amana bae ge make samping. Nya ya Haji Pudoli bakukul ya santri ya. Nya Abaji Jaya ieu Haji Pudoli ya. Duh, pernah ngariung ka hiji tempat rada jauh. Pernah ke Malaysia jeung Habib make samping. Aju ka Sulawesi make samping. Eta di kapal pramugari senyum be. Ya Allah. Beneran. Senyum bae pramugari. Masya Allah. Tapi dari senyumnya aku tahu. Itu mengandung arti yang sangat dalam.
Ya ketika dia senyum, apa salahnya aku membalas senyumannya pada dia. Eta pramugari teu bisa ngomong kikuk. Aneheun asal mawa ieu teh ta nanta suguhan teh di kapal sok meunang pan seuri deui. Nempo di ka samping. Nempo di ka samping. Manehna ge atuh kurang disemserikeun ai androk panjang ai beulahna sampai ka tunggir gede kan. Eta nu nyieun teu DKS eta hadir. Pan nyaho meureun amun ka Sulawesi teh turun di ujung pandang kan? Ujung pandang kan? Aing mana nanya nu ka Sulawesi geus nyaho mau ke mana Pak? Atuh pugu nu ka mana? Sia nu jadi pramugari nanya nu ka mana? Pan tadi dina tiket geus nyaho ka Sulawesi mau ke nanya nu ka mana? Aku yakin itu bukan pertanyaan. Bukan pertanyaan, itu hanya sebuah jalan saja. Tapi akhirnya dia pun paham. Dan ternyata alhamdulillah di antara penumpang pesawat memakai jaket mahal, memakai lepis mahal, orang jadi perhatian kejo lagi menang 2 eta tanu mahal tah. Batur memenang sawadah, orang menang 2. Aduh ngomong Pak, Mbak boleh nambah? Boleh Pak, buat Bapak boleh. Apa sih yang enggak buat kamu? Cai menang 2, Rangsuman menang 2, tah berkah samping. Turun orang titah teh heula. Alhamdulillah. Laju dibawakeun dijingjingkeun pan aya nu ngajingjing. Pak dijingjingkeun. Alhamdulillah. Waduh ulah sieun Mang. Lepis mahal, samping lebih mahal. Bukan sekedar sampingna, eusina luar biasa. Iyalah. Sebab nu santri insyaallah moal ngecewakeun pamajikan. Batur sibuk urusan jabatan, urusan kekuasaan, santri senang tenang saja. Maka santri itu ketika dunia menggembor-gemborkan HAM, hak asasi manusia, berikan kebebasan kepada warga kecil di bawah, lindungi warga kecil di bawah. Dengan memakai samping ini memberikan kebebasan kepada warga di bawah. Iya. Warga di bawah bergerak dengan bebas, lantaran geraknya bebas pertumbuhannya subur. Gitu, karena santri pertumbuhannya subur, nge santri mah paeh nagi segede ucing gitu. Masya Allah, ini para santri yang jadi sorotan. Guys, Allah Subhanahu Wa Taala, mereka orang daek jadi santri, ini karunia yang amat besar. Diberi cinta ke habaib, cinta ke ulama, cinta ke jelema-jelema berjuang di jalan Allah. Ini pun nikmat dan karunia yang amat sangat besar. Mampu menjaga apa yang mesti kita jaga, karena kita tahu dalam jinayat ada hudud. Yang di dalamnya itu ada diat, ada hukumah, ada kisos. Jelema nonjok, cege, untuna coplok, awas 5 ekor ontak. Membunuh, awas, kisos, bunuh kembali. Kalau ahli waris mengatakan tidak perlu dibunuh, bayar saja 1 nyawa 100 ekor unta, 2 nyawa 200 ekor unta, 3 nyawa 300 ekor unta, 4 nyawa 400 ekor unta, 5 nyawa 500 ekor unta, 6 nyawa 600 ekor unta. Dan kalau itu tidak diselesaikan di alam dunia, siapapun Anda, pangkatkah, pejabatkah, alatkah, negarawankah, budayawankah, hatta Anda penegak hukum dan penganyum masyarakat sekalipun, tetap di mahkamah Allah Anda tidak akan bisa mengelak dari perlakuan yang Anda lakukan kepada rakyat Anda sendiri. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannam khalidan fiha. Siapa orang yang membunuh 1 nyawa orang mukmin secara sengaja tanpa hak, maka 1 nyawa yang Anda bunuh, ingat akan menghantarkan Anda ke dalam neraka jahanam. Sampai kapan? Khalidan fiha, langgeng di neraka jahanam lamun memang hukum kisos teu dilaksanakeun. Masya Allah, budak leutik 20 tahun dibunuh, nu ngabunuhna nu kudu mengayomi. Jadi orang kuari membuka masalah untuk ngadu ka saha. Betul? Oh, dicurigai, diintai, disebut radikal. Padahal hadirin rahimakumullah, ada
lembaga-lembaga yang mestinya netral karena bukan alat pemerintah. TNI alat negara, bukan alat pemerintah. Polri alat negara, bukan alat pemerintah. KPK alat negara, bukan alat pemerintah. Komnas HAM alat negara, bukan alat pemerintah. Yang di dalam negara itu ada rakyat, maka mereka harus berpihak kepada rakyat, bukan kepada pemerintah. Tidak boleh tunduk kepada pemerintah selama pemerintah itu menginstruksikan untuk menganiaya rakyatnya sendiri. Hadirin. Itu. Guys, mamang-mamang, mang santri, urang, tunjukkan bahwa kita ini orang yang berakhlak, orang yang bermartabat, orang yang di dalam dada ada la ilaha illallah Muhammadur. Kalau Islam disudutkan dan dituding tidak Pancasilais, kita harus berkata Pancasila itu muncul dari pemikiran orang Islam. Hanya satu saja Aamaramis yang tidak Islam karena atas dasar toleransi diajak untuk duduk bersama merumuskan falsafah negara. Akhirnya lahirlah Pancasila. Butiran-butirannya diambil daripada ayat-ayat Al-Quran. Sila pertama, ketuhanan yang maha, la ilaha illallah. Iya Pancasila. Karena Islam itu Pancasila, iya ke Pancasila. Dua, kemanusiaan yang adil dan tuh adil. Abe menang cai, menang senek, ai gula mah cai doang gua pueha. Beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tuh, nu biasa sapopoe make celana pendek, nu di bengkel, nu ngebas, begitu asup ke tempat riungan beradab. Allahu Akbar, make samping. Nutilok make kopiah jawara minjem. Ai huluna nomor genep kopiah nomor 9. Atuh halis wes potong halis. Baju beres ngariung dahar pan di makiai jawara. Tungkul beesin pan atuh kopiah murah ka sayur pan. Cak kiai kopiah diangkat tadi kobok sayur kiai. Baju dipakai deh kun beras be. Atuh daun tangkil dibeungeut ngaraca. Kemanusiaan yang adil dan 3, persatuan Indonesia. Ya bersatu yuk. Ya bersatu, persatuan Indonesia ada di majlis. 4, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat dalam kebijaksanaan permusyawaratan Iya KB acara terwujud hasil musyawarah dan acara itu terwakili MC Kiai Haji Amin Fauzi. Mewakili, MC 5-an. Laju mewakili MC ngaji kumaha. Ulah MC dangdut titah jadi MC ngaji. Kacau. Sah-sah saja tapi tepas. Bosan kula ngomong. Sebab pernah kealaman. MC dangdut manggil nu ngaji. Oke. Selanjutnya adalah tausiah. Yang akan disampaikan oleh guru kita. Inilah dia. Kan tengenahan orang begitu-gitu tak. Atuhnya sah-masah baik, tapi asana tepas. Tengenahan. Atau MC tinju teh tak. MC tinju jadi MC kiai atuh tepas. Duk naik teh, ladies and gentlemen. Untuk selanjutnya untuk naik ke atas ring kehormatan ini. Inilah kiai kita yang sudah beberapa kali memenangkan pertarungan. Atau dipanggilkan Kiai Haji Ahmad Suhairi. Atau MC tinju jadi MC kiai. Kayak memeh mana naik teh aya nu kardus teh nomor 2 kilo umpang teh. Ieu kabeh ge hasil musyawarah perwakilan terwakili ku MC. Masya Allah. Apa yang tidak Pancasila dalam Islam? Siapa bilang Islam tidak Pancasila? Tuh, ayo. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat dalam kebijaksanaan permusyawaratan 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ngariung di mana baiknya adil, diberangkatkan kabeh. Bener tak? Besek nu nikahkeun besek, nu muludan besek. Ai eusina
Eta mah kumaha nasib. Siapa bilang Islam tidak Pancasila? Siapa bilang Islam itu radikal, ingin mengganti Pancasila? Tidak sama sekali. Justru ketika ada orang yang ingin merubah Pancasila, kita santri berada di garda paling depan untuk menantang orang tersebut. Betul? Karena Pancasila ini hasil kajian para ulama. Pancasila ini adalah pemikiran-pemikiran para ulama. Yang ulama-ulama kita itu di bawah Pancasila, mereka tenang melakukan ibadah, mereka tenang memberikan ilmu kepada para santri, melakukan maulid, mengadakan Isra Mi'raj, haulan dan lain sebagainya. Ketika ideologi Pancasila akan dirubah oleh orang-orang yang tidak mengaku Tuhan, yaitu orang komunis, maka terbuktilah pengajian, haulan, santri, tempat-tempat ibadah mereka incar karena justru mereka yang tidak ada Pancasila dalam dadanya. Justru maring teriak maling. Nu ngomong Islam anti Pancasila padahal dia yang anti Pancasila. Selama orang berpancasila tentu akan menggiring seluruh orang dan kerabat serta sahabat, rakyat dan masyarakat untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu. Tapi kan datang kayaknya orang tuh diajak-ajak ya. Aya virus, aya wabah, sugan gitu Menteri Agama ngomong, ayo kita istighosah nasional, tobat nasional gitu. Jadi si Abah wakil raja sugan ngajak, aya teh beuh. Oh. Sugan teh si Abah ngajak gitu ka urang rakyatna di WA, di Facebook ngajak, mari kita tobat, mari kita istighosah. Oh. Sekali muncul ngajak K-pop, joget Korea. Gimana ayo Pancasila ditanamkan dalam dada-dada mereka menjadi wakil-wakil kita. Alhamdulillah hilang gitu nage di urang mah loba keneh ulama pejuang yang lurus menegakkan agama Allah. Tujuan-tujuan mereka hanya li'ilai kalimatillah, meninggikan agama Allah subhanahu. Maka patut kita syukuri nikmat semacam ini, maka Allah akan menambah nikmat berikutnya. Walaupun nikmat itu ibarat sesuatu yang banyak, karunia Allah itu banyak, nikmat Allah itu banyak, tapi lamun ibarat punten ibu anu keur nyusuan, sanajan ta cai susu di jero susu ibu loba, tapi lamun eta jalan cai susu ku si bayi ente diisep moal keluar ci susuna. Sanajan nikmat Allah loba, karunia Allah loba, bakal ditambah, sahanu bakal, nu hayang eta, nu syukur, pintu yang harus kita lalui untuk mendatangkan rahmat karunia Allah, bersyukur atas nikmat tersebut. Antara syukur kita dengan perbuatan kita itu tidak boleh dilepas. Karena ketika orang berbicara, saya syukur, namun tidak ada refleksi dari ucapannya, syukurnya bohong. Syukur jana jadi umat Muhammad tapi tilok ngalaksanakeun syariatna, bohong. Syukur jana jadi umat Nabi Muhammad tapi tilok ngaji, bohong. Syukur jana jadi hamba Allah tapi teu salat, bohong. Maka wujud syukur yang nyata ada di para ulama dan pengikutnya, yaitu santri-santri. Mudah-mudahan ku haolan mama ieu urang diaku jadi santri. Nah, di akhirat dihijikeun jeung mantena, serta mudah-mudahan anak encu urang kayak kaditu boga rasa cinta ka ulama, ka habaib, ka jelema-jelema nu nanjeurkeun agama Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat rahimakumullah, kita selalu mengingat bagaimana tokoh-tokoh yang ikhlas itu selalu dikenang walaupun beliau sudah tidak ada. Bahkan ketika mereka sudah beda alam, masih bisa mengajak kita untuk mengingat Allah lewat haulnya yang di dalamnya ada zikir. Orangnya sudah wafat tapi tetap mengajak zikir kepada Allah. Inilah orang-orang yang luar biasa. Mudah-mudahan ibu jeung bapak, mang santri sadayana hadir di dieu urang kenging barokah, pulang di dieu urang dihampura dosa. Yang mudah-mudahan tahun payun urang dibere sehat bisa ngariung deui haul di ieu majlis. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitu teh Haji Fudhali ulah ka hudang aya doa ke ti Habib zaurna. Insyaallah alhamdulillah aya Habib babarengan ka dieu. Mudah-mudahan urang nu hadir kabarokahan ku barokahna para dzurriat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.